Bang. Naon bae pangan wae. Suruh aing we. Lapar? Lapar. Heeh. Kalah. Hayang anu sangu paling cau erek cau. Hayu hayu di mana? Di saha? Kebon bapak urang. Di dinya tah. Deket? Erek. Ayo. Ayo daripada wae. Ayo. Tah ieu. Mana? Ieu. Ya. Cukup meureun sakitu mah. Kok anjing ieu mah loba teuing atuh. Ieu cau nah. Loba teuing bae bisa. Ayo, dari bapak urang. Oh, asli. Asli. Buat urang yang ngompol heula euy. Rek ka mana? Ngompol heula keudeung. Heeh, sok ulah lila. Anjing cau euy. Yuk. Bapak, itu ada yang nyuri pisang. Heeh. Oh, heeh. Heeh, orang nyebutkeun nek. Iya, nyebutkeun tuman. Aikan jauh urang lelengitan wae euy. Ieu meureun makna aing. Ih, alus ieu cau teh euy. Nunjuk naon, Jang? Nah, cau. Cau. Heeh. Cau saha eta? Nu abahna Odoy. Abahna Odoy. Heeh. Arek, arek apa arek? Kalau nah iya. Naon naon ieu nek nyau aing. Lain nu siapa si Odoy? Aing sama Odoy mah banget nyaku. Anjing. Coba lima di KWC teh. Ih, Paingan cau aing laleungitan. si Odoy. Ah, si Odoy sanes. Ah, nya Onoy nya Onoy nya. Maneh nu sok maling nyaku nya. Heeh, satunya tahu nah. Menta hiji we atuh. Nya. Anjing kalau aing si Odoy ka mana goblok teh. Aing di hiburan kieu.